Insya Allah maut lagi dinaha sunona lamun mayunan il zaman anu sakit genting ngecek guru kuring mah kudu waspada kena zaman tapi lain kudu mundur mayunan zaman. Engkau harus waspada menghadapi akhir zaman tapi harus berani menghadapi resiko akhir zaman. Bisa maca tapi siap sanggup mayunan eta zaman, lain bisa maca kabur bedak berat ya maya aing kudu atrek kudu mundur ya aing kudu milu aing namanya karena paham-paham itu cilaka lain tekenging pak di MUI saya di MUI tapi pertahankan kitab ajaran pesantren di MUI teh lain kalau kakak bawa kabitu awas alumni aya jadi MUI aya teraskeun lain awan nanti ulah kabawa teh peperihkeun urang mah hijrah ujlah secara dohir teu tiasa secara badan atuh ujlah hate sanajan dewek di MUI tapi melanggar fatal muin melanggar takrib melanggar dina keterangan-keterangan bab akidah bab fikih bab tasawuf dewek protes kudu kitu mun kitu salamet insya makanya hirup di akhir zaman kumaha kitu para bapak nauzubillah di akhir zaman ayat 3 kelompok nu ngaruksak kelompok ieu ti jero nu ngaruksak teh ti jero kaum umat Islam teh lain ti luar mah geus dumuk teu kudu dihitung da Yahudi Nasrani mah pasti musuh ieu tanu ti jero saha we nu ti jero teh nu hadama din nu ngancurkeun agama teh saha hiji adalah pamarentah dolim a'immatan zalimina dua fuqahau lamun geus aya tilu kelompok ieu nu berbahaya ieu bahaya luar biasa sebab ngaruksak ti jero ieu sanu ngaruksak ti jero yakni zillata alim alias fuqaha kadabah tukang alim jalma alim tapi tisolenan atanapi fuqaha kadabah ahli paki ahli fikih tapi tukang ngabohong teh maksudnya ajaran cek fikihna kitu dikutak-kitak kumaha ini boleh lo ku sebabna bisa maca kitab ngartikeun kitab digulag-gulag fatwa tah eta teh fuqaha kadabah haram di guruan wajib ditinggalkeun ilik najadul muslim ilik najamul usul haram di guruan lamun aya alim zillah alim atanapi fuqaha kadabah tinggalkeun tong di guruan tong disamperkeun tong datang ka pangajianna wayahna tong hadir kurap jeung panu jagoan India mah main film teh mimiti nepi ka tengah film digebugan di penjara bae tah disiksa aja tapi geus tengah-tengah di barapat teh dikatutup jagoan gagah penjahat tenggelam siksa dikusut kok belum geus datang sisi pak adi aing make seragam bodas-bodas aing nyaho sia teh ngaleutik hate kudu atok sia jadi pengikut Habib Rizik Mutawakil oh bapak sia mah dihitung gede aing mah can puguh gede sia mah geus dihitung ku musuh agama aing mah karak dihitung musuh kudu beunghar pada aing sok nyarekan baca maranehna geus dumuk di itu pangeunana dimusuhan ku pamimpinna zalim baheula ini nama duka gitu terang ayo nama salor ya baru sing sabar moal salilana bidusing jagoan Tuan Kumar moal salina jagoan angger samankan pasti jagoan menang di akhir rawe-rawe lantas malang-malang putung berakit-rakit dulu berenang-renang ke tepian sakitlah dahulu dihina, dibully, dicaci, dipenjara bahkan dibunuh tapi di akhir pasti kita yang akan menang karena dijamin oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Jabatan Presiden PBB mualillah
hiji waktos Raja Iblis ngajerit ya, aya iblis sok ngajerit ya. Masya Allah. Nah saha pamitah Raja Iblis teh nyaho ngaranna saha da teu terdaftar dina kartu keluarga. Bukan dina kartu keluarga lu sabelah Allah. Ngan teu kadeteksi we namina. Nah pangna naon ieu Raja Iblis make ngoceak ngajerit menitari kadenge ku bangsa syaitan bawahan-bawahanan waya di pajajahan di alam dunia ieu. Ngajerit ngoceak maratan langit muncara bahasa urang teh majol we anak buahna kabeh setan iblis-iblis di bawahanana ngarumpul rapat kabinet khusus. Itu iblis. Padahal naon tina iblis eta rajana make ngajerit dibejaan ku iblis raja kieu. Kaula teh umur-umuran jadi iblis di zaman umat Nabi memeh Muhammad cenah euy can pernah aya keterangan penjelasan jaminan ti Allah Rabbul Alamin ieu mah ka umat Muhammad meuni pohara jaminan ti Allah. Sing goreng aya jaminan Allah nu mantak kagetkeun iblis. Jaminan Allah tertera dina Al-Qur'an surah An-Nisa ayat 110. Surah An-Nisa ayat 110. Bener ieu mah ngaosna alumni sadayana santri menuju libur. Itu keperihan kamari saum teu aya corona di dieu. Abdi geu nembe wangsul tadi wengi ios teh naroskeun. Alhamdulillah ka Banten mah teu aya nu nyegat. Tiap gerbang tol kara eta Serang Timur, Serang Barat, polisi mah sugur ngajajar petugas. Man cukup we belum. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Ingan tah balik muter arah eta nu kadoret tiga. Sing horeng iblis reuwas lungsurna surah An-Nisa ayat 110 nu pidawu Allah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu summa yastaghfirillah. Nah, lu kerbengek macan ge. Kuring teh boga gejala asma lan doakeun sing panjang umur. Amin. Sabab Abu ya uci Cilongek teh panyawat bawaan nama gejala asma. Kacapean. Sim kuring ge sami kacapean kamari teh nyanak mobil nyalira di Tasik, di Cileunyi diantarkeun ku supir Tasik Cileunyi, di Cileunyi nyak nyalira ka Pandeglang. Ai lembur abdi kan terang ieu bapak nu terangkeun mah. Ka jero deui. Udug-udug. Insyaallah. Aya karaos tadi teh. Ngan tepang sareng pun guru ti petir, sareng pangarsa apa? Sareng pangarsa Mang Ujang. Jag gitu alhamdulillah. Alhamdulillah. Doakeun sing sehat sapapaosna. Da moal ai paeh can beak rezeki mah moal. Moal can sae rezeki mah moal mah. Mantak ulah sok aya ngagolontor rezeki teh bisi baburu paeh. Sok nemen-nemen mun hayang geburu rezeki. Kulosor duit teh daratang dunia darat. Sok pondok umur. Urang masalah ya keisukane keur bekel. Terus kitu nya. Ajengan dah hoyong seueur, hayang langkung seueur ieu mah henteu aya ngogolontor pisan mah, da sieun kana paeh buru-buru. Hayang rada seueur cenah aya nambihan salat eta mah kuncina aya, lain sakartum lah ajeunna naku. Pake syukur lahir batin insyaallah. Rada nambihan salim. Ulah ato diberi rezeki bro, tahun ieu kabeli mobil 2, kabeli sawah 2 hektar, kabeli kecil ulah ato. Sok dereng wae. Kurang trust ya. Summa yastaghfirillah. Hitung-hitung tahrim we nya sugan. Siap nepi ka jam 3 siap. Atuh kagok wayah kieu mah ngadaguan subuh urang heueuh da kieu nepi ka subuhnya. Insyaallah. Da balik kagok ka imah wayah kieu. Mending urang ngadariung di dieu. Eueuh pi omongeun ngarajelang kana bae.
thumma yastaghfirillah yajidillah ghafuran rahim. Tiga Salmannya, tiga Korea internasionalnya. Ya, aing lagam opak, aing lagam naon. Sangat denge-denge naik gitu. Ya lumayan nih segitu. Hari mulang tanggal 20 Ramadan. Datang ke lembur titang imaman taraweh, dasar orang lembur gini, barorodo, tapi kukuh kena pendapat ulama. Pada tanggal 15 kaluhur biasanya di lembur kuring mah rakaat kahiji taraweh 20 rakaat teh kudu ina anzal wae. Rakaat kadua nembe alhaqumut terus dugi kena tabas. Kuring ina anjalan lah dipake witir wungkul protes. Lawa ada kolot. Gitu maksudnya. Ari nu dibaca koaing alhaqumut jeung kulhu surat Quran tina Quran. Ari ina anjalan Quran. Atuh nuhun sama kali betul-betul. Cetak cino kolot mah kitu baheula. Beuh, pohara amat aing nu bodoh. Insyaallah. Para itara mah yang nu gancang sarerea. Jadi urang sok olo-olo, yang taraweh mun lila-lila, salat sunat sorangan mun disakeudeuh bloon. Salat berjamaah sok lila-lila, salat sorangan sing lila, tapi kabengkak suku sugan kadinya. Ya kada eueuh nu nenjo nu hayang lila, mun hayang sakeudeuh nu nenjo lila. Tos rewas ieu raja iblis muting anjeunna lungsurna lah sabada lungsurna ayat Al-Qur'an surah An-Nisa ayat 110 yen jaminan umat Kangjeng Nabi mah waman sareng sawe jalma mun ya'mal anu migawe si jalma suuan digawe kana kagorengan kana munkar. Umat Nabi malah mun geus migawe kagorengan atawa awayat lim nafsah dolim kana dirina. Dolim kena diri teh nu wajib dikantun, nu dilarang dipigawe dolim. Tah di mana kitu umat Kangjeng Nabi summa yastaghfirillah. Summa lami teu lami. Tras eta nu geus migawe su teh jeung migawe dolim kena dirina. Milari rahmatna Allah. Milari pangampuran Allah. Dijamin ku Allah umat Nabi mah lamun geus migawe suan bahkan dolim kana dirina asal anjeunna kersa taubatan nasuha kembali deui kana jalan nu dipikaridho ku Allah yajidillah maka mesti manggihan pasti manggihan ieu si jalma nu tobat si jalma nu hayang meunang pangampura Allah manggihan kana Allah anu welas asih nu luar biasa pangampurana Allah. Ruas iblis begitu iblis jerit, buka kumaha suara iblis di nyawa ini. Allahu a'lam. Ini contohan bisi aing kayak jina iblis. Suara iblis ka jerit, ka kuping ku bala tentara iblis jeung setan-setan. Ngariung ka raja iblis. Ngariung. Iya iblis setan-setan anak buah raja iblis naroskeun ka raja iblis ma hadihi sarhatul lati afja'atna. Tuan raja presiden iblisnya presiden iblis kan presiden iblis ya presiden iblis aya perkara naon ari perkara naon anu mantak anjeun ngajerit ilmu ceak nepi ka kami kabeh kaget kuping jeritan anjeun sehingga kami rek naroskeun ka anjeun tuan raja tuan presiden ada perkara apa yang membuat engkau menjerit eta tadi istana raja iblis. Iblis ya makanya iblis ngomong raja iblis saya kok kaget ruwet kenapa tuan raja ruwet sejak saya diciptakan jadi iblis dikeluarkan dari surga baru kali ini ada umat yang betapa mendapat jaminan Allah ketika dia mau kembali taubat diterima dan menemukan pengampura Allah mendapatkan pengampunan Allah di umat-umat sebelumnya. Urang tos pada uningapan Bani Israel mah mun hayang taubat kudu maihan harap. Hari kitu Bani Israel taubat kumaha?
Hayang karep hayang diterima di poe. Kurban ke Bani Israel mun hayang diterima ciri kurban Bani Israel diterima. Umat Nabi mah bonus diskon 99%. Umat Nabi akhir zaman pangeunah-ngeunahna. Baloloon ge ka surga bae umat Nabi. Masya Allah. Saya pusing cek iblis. Terus harus bagaimana Tuhan? Apakah kita harus membuat rencana penangkapan? Oh bukan. Jangan ditangkap. Pokoknya bagaimana caranya? Kalian mencari strategi, atur siasat, bikin rencana-rencana, inventarisir semua kekuatan-kekuatan orang beriman. Bagaimana titik lemahnya? Untuk apa dicari titik lemah? Cek anak buahnya, cari titik kelemahan supaya eta jelema muntaroba, supaya eta jelema salilala dina kayaan cilaka, supaya eta jelema teh dina salah teh asa teu bener, dina salah teh asa bener. Tapi itu teh supaya jelema teh cina ulah tobat, supaya dina salah ge ngarasa bener cek aja iblis. Coba tangan ku sia dina strategina kumaha. Waduh. Ieu mah kudu dikoronakeun sugan. Kabehna milari cara supaya jelema daek tarobat da iblis mambungeun manusia tobat. Jelema nu iman embungeun tarobat iblis mah hayang ngadeuleu teh jelema cilaka saineng-ineng ulah tobat, sebab lamun tobat pasti ditampa ku pangeran, pasti ditampa ulah sasa nu iman bener tobat masuhan. Kan tobat tergantung kana jenis dosa. Ngan moal bisa tobat da teu nyaho kana dorakan. Rek lobakan kumaha dorakan ge teu nyaho. Ki aya nu menyangkut hakullah, aya nu menyangkut hakul adami. Nu berat hakul adami, komo nu geus paeh. Urang boga hutang. Jawaban, lamun urang rek bayar hutang, bari ku urang ieu jelema teh geus maot. Atanapi teu kapendak karatanana, wayahna eta duit ka Baitul Mal keun ke kamaslahatan agama. Lamun aya nidomia. Lamun geus hukumullah berjalan, geus aya kodi. Jadi urang kan boro-boro kodi. Kudot nage nak kabeh tukang piana. Kudot hakim jaksa. Muhwana kan piana. Di negara itu mah iblis mah. Iblis ieu mah kade nyatakeun iblis kade. Terus kamana mandi pikiran teh. Harus dipotong videonya. Iblis ieu mah nyatakeun iblis kade nyatakeun iblis. Waduh. Kedah kumaha tuan raja heuh teangan pokona carana ku sariang engke ku aing dipanggil deui aing rek manggil deui sararia. Lamun sararia geus manggih kumaha carana jalma nu iman geus migawe doraka asa teu doraka, migawe salah atas teu salah, maca sholawat di jero gereja asa teu salah, nyayakeun ayeuna nyanyi di jero Istiqlal asa teu salah, nyesat-nyesatkeun jalma muslim jeung masalah-masalah anu sifatna prinsip dina akidah jeung dina masalah ibadat supaya teu dianggap salah. Pak bener, kullu bid'atin dolalah. Kabeh bid'ah mah dolalah. Ngan bid'ah syar'iyah, ima fil akidah wa ima fil ibadah. Jika maca Quran di jero gereja eta bid'ahna bid'ah dolalah sebab menyangkut dina ibadah. Aya bid'ah dolalah dina akidah, mujasimah, hawarij. Pan asa dibenerkeun asa bener jiga sunah, pan asa bener soal. Tah supaya dijieun kitu ku iblis teh. Jangan kemana cara. Hei, menteri segala urusan kesini suka aja iblis. Biasanya kamu pintar sekali. Kali kesini. Menteri, hut menteri nagaran. Coba jangan. Ya, kasih hut teh ngaran. Kangjeng Nabi ulah daekeun tobat. Sabab jalama daek tobat soteh lamun nyahoeun nu dipigawena salah, nu dipigawena kumaha cenah carana barang geus kebal ngajerit teh raja presiden iblis ngajerit terongkap teh dipanggil bingung kabeh anak buah siang geus daotan cenah carana kumaha supaya cilaka jelema ulah tarobat terang cenah Tuhan abdi mah biasa nampi petunjuk we ti itu di DS dan AJ tahu cenah Ronaldo kan ngaranna teh eta teh cenah kumaha eta we abdi mah cenah itu terang cina abdi mah Tuhan kedah kumaha ka raja iblis teh
geus sia mah balalegung kabeh oge aing otakna mah ieu sebagai raja sararia aing nurekeun strategina supaya jalma mukmin kabeh ulah tarobat. Kumaha cenah presiden tuan raja dijawab ku raja iblis uzayyinu lahumul bid'ata allati yattakhidunaha dinan. Uzayyinu cek raja iblis uzayyinu lahumul bid'ata mapaesan geus mapaesan kaula lahum ka itu jalma-jalma anu geus berbuat su nu geus dolim kana diri tapi kana aya iman mapaesan kaula ka jalma-jalma nu dolim mapaesan kaula ka jalma-jalma nu berbuat maksiat sehingga eta ku perbuatan-perbuatan maksiatna maranehanana digimbingan kalakuanana ku pagawean-pagawean bid'ah anu eta bid'ah teh teras allati yattakhidunaha nu teras ieu bid'ah teh ngajadikeun ka itu jalma-jalma teh anu tadi nu geus berbuat su cek urang mah cek keterangan mah jelas berbuat perkara-perkara anu bid'ah secara akidah jeung secara ibadah tah jalma-jalma nu geus migawekeun bid'ah dina syar'iyah baik dina urusan ibadah jeung akidah juga sosolawatan di gereja manehna ku aing geus dipapaesan akal pikiranna nafsu da dipapaesan ku aing dinan seolah-olah itu seperti agama bener jadi karehete jadi boleh kentobat dan rasa bener nggak rasa naon nggak rasa naon juga sih nggak rasa bener eta bid'ah lain bid'ah lugawi nu kabagi 5 hukumna jadi madrasah ge bid'ah nyeun madrasah teh ngan bid'ah lugawi kasupkeun hukumna sunat nyeun madrasah mah beda jeung ngaji nahwu di pasantren eta mah hukumna bid'ahna bid'ah wajib seperti ngusap Quran bid'ah wajib diajar lughah Arabiyah jika santri ngaji ilmu nahwu sorof eta teh bid'ah wajib manya aya santri teh ngaji alfiyah bloon santri kitu mah tah dipapaesan ku iblis ka jalma-jalma supaya ulah sadar adalah dengan mereka menganggap perbuatan bid'ah dina ibadah jeung akidahna mereka meyakini bahwa perbuatannya itu adalah perbuatan agama dinul haq seolah-olah ini teh Islam teh kitu ketika nyieun pikir anyar pikir ka bangsa naon oh Islam karena itu mah Jawa ini agama nyun anyar tapi ka salat janajah ge mayun kena ambulan disangkana janajah fi manjilatil kiblah ayo nu salat janajah make ruku sagala dipapaesan aku menyebut nama Allah engkau menyebut nama Yesus dipapaesan yattakhiduna dinan karena bid'ah akidah karena bid'ah ibadah kaya anggap dinan agama dianggap benar na'udzubillahi min malah aya di pendapat anyar sing nang iblis wanita head boleh puasa sakalian we wanita head boleh dicolok goblok lho eta nyieun fatwa teu euleum-euleum Pak nepi ka boga pendapat cina ngukup di Eropa ulah tanggal 8 loba nu paraheh loba nu katarincak ka gulung-gulung hese ngurusna geus cina bertahap ngukup teh tanggal 8 tanggal 10 atau tapi tanggal 7 tanggal 5 deuleuh eta tapi ku golonganna mah dianggap bener dianggap bener dina tah eueuh cara cek iblis iwal ku cara kitu lamun geus bisa dipengaruhan ku cara kitu insyaallah jelema moal daekeun tobat sabab manehna rek lobatan naon dan rasaan manehna mah teh pagawean bener nauzubillahi min masyaallah tos hiji tanya naon bahan prolog nu kadua saran bismillahirrahmanirrahim anu sok ngadorong ngabangkitkeun manusia karena berbuat dosa aya 4 sifat hiji rububiyah ngarebut sifat kapangeranan nyabang ngadahan bijil tina sifat rububiyah sikap takabur fahar
agul asa panghebatna asa pangkawasana asa panghedringna asa pangjagona asa moal pangsiun asa panggagahna asa moal urun asa rek jadi raja sok muhiru rububiyah sifat naon cenah pang mah eta mah sifat rububiyah paher ujub takabur ngarebut sifat kapangeranan nu hak di Allah seolah-olah manehna ngarasa eueuh nu kadewek mah nu wadieun beak kabeh ditumpas ku dewek eueuh nu leuwih pinter di antara alumni sabnu dajat aing cek si eta teh apa kerububiyah keur sifat rububiyah punten para bapak saalit ieu mah saur Imam Ghazali Hujatul Islam sifat rububiyah teh kal ummahati seperti indungna dina pirang-pirang maksiat. Nauzubillah ini bakal saur Imam Ghazali wa hiya al muhlikatul azimatu allati hiya kal ummahati li aktsaril ma'asi. Saur Imam Ghazali na jujur obe na iya Masya Allah lamun di manusia geus aya sifat rububiyah sebab eta rububiyah sifat kapangeranan direbut ku manusia hirupna agul hirupna asa pangkawasana asa pangbeungharna asa pangpangkatna asa panganuna asa panganuna kadewek na moal aya nu wanieun lewak moal aya nu wanieun marik samantak dewek marek ngomong dari kumaha dewek we sikap kumaha dewek rek kumaha pokoknya diewek panggagahna di alam dunia seolah-olah mantap nyegatan nu takbir dia pakai baju hidung pakai bedil segala asa panggagah awas rajana indungna kesalahan anu jadi sabab nimbulkeun kana maksiat adalah lamun sifat rububiyah Allah nu kedahna layak di Allah munfak di Allah dicokot ku makhluk ngaran manusia hiji ta sifat rububiyah kedua sifat syaitoniyah sifat naon cenah ari syaitoniyah mah sakurada terapna ka ajengan aya kamu balik nu tukang mituturan umat gini tidak kuring kajian alasan nah agama itu kan enteng agama itu mudah jangan dipersulit deuleu si goblok bari ngomong kitu teh teu make nas teu berdasarkeun kana kitab mu'tabarah saceplokna we sudahlah wong agama itu kok mudah kok disusun pokoknya gampang Allah itu maha pengampun deuleu si goblok ini Masya Allah jika kanu rek sakarat gitu lamun kanu aki-aki gering geus wales kanu ripuh hitobna mangga make rojak digedekeun dipayunkeun taglib rojak kana haod teu naon saperti jelema keur ngap-ngapan ditelkin ku urang nu hirup nu jagjag dina cepil katuhuna ulah teuing ku la ilaha illallah cek ape ku Allah hitobna kanu geus ripuh ani kanu jagjag belejag mah jika ka alumni ngora keneh eta mah kedah haod kedah disingsireun sia lamun teu datang kepala cek buku si alamun aktif dina kalung awas ya ayo geus kolot teh kedah diroja we pidoana mudah-mudahan sukses alumni kolot kudu kitu ngomong teh iurannya kudu panggedeena alumni ngora mah gitu Masya Allah ieu mah dienteng-enteng sudahlah agama itu kan ya cinta kasih sayang wis ora apa-apa kalaupun salah ya Tuhan itu maha pengampun awas ulah nauzubillah ini eta kaasup kena taglib naon janibil roja ala janibil khauf baik ta ieu saytonia timbul nyabang tina saytonia bijil hasud bijil lacut bakal timbul tum nampik bakal nipu bakal ngakal bakal licik bakal munafik eta tidak sifat syaitoniyah sok ngajak kana pabid'ahan kana sasar kana kasasaran ngajak kana kasasaran ngajak kana pamaksiatan eta syaitoniyah sifat-sifat syaitoniyah dia bisa menimbulkan kana perbuatan dosa mungkar pasajeng saja bina sareng nu katilu sifat bahimiyah adalah sifat
Sato raja kaya. Tiga sapi, munding, domba, barang hakon, tu urun-urun, kada demes, kana dunia, nu ditiangan, besi beteng, pamake, mobil bagus, imah gedong, lengkah-lengkahna, ngan tibatian, eta ngaranna nafsu bangsa bahimiah. Nu terakhir kaopat nafsu sifat adalah sabuiah sato galak eta mah waniun maehan ngamak nyarekan bebeakan nepi ka wani maehan di jalan tol. Sifat naon cina eta? Sifat sabuiah. Ari sifat nu ieu di manusia bertahap, mimiti tina sifat bahimiah naik kana sabuiah, tina sabuiah naik kana syaitoniyah, ke naik kana rububiyah kade mang kade. Maka wajib ka tiap jalma anu mukmin di mana geus migawe dosa wajib tobat, eta wajib tobat. Ngan persoalan rek bisa tobat kumaha, rek daya tobat kumaha, da teu apaleun kana salahna. Mantap kunaon urang ku guru di guruk sulam tofe, mantap kunaon urang di guru di guruk atqiyah, mantap kunaon urang ku guru dina fikih diajar tingawitan takrib sapinah dugi ka batal muin. Malah santri baheula mah ngajina ikna, ngajina fatal wahab, kitab gerendengeuna ajengan di akhir zaman mah moal aya santri ayeuna hayang ngalubet mah. Tak sing pede Mang Johan. Abdi kapunadi Kakang Johan geus tenang jadi kiai akhir zaman mah ngeunah. Naon ngeunahna moal aya nu mentang ngaji kitab teh alfiah teh Ibnu Malik we. Geus teu kudu muka kudori, teu kudu muka makudi. Da geus eueuh nu hayang ngajina ge lah. Kok ajar santri akhir zaman mah asal apaleun saja, apaleun bentuk kalimat, bener maca harkat, bisa ngalugot, boga lugot di guru, salamet gitu. Insya ngan ulah ceblek. Sanajan saukur nepi kana naon cek paribasa ngaji takrib, naji nepi kana naon sapina saukur ngaji ngalugot fatal muin, usul fikihna cek paribasa ngan saukur pasaran 2-3 bulan ka petir. Tapi lamun disertai jiwa daya juang nyaah kana agama, hariwang melang kana agama, gagah di akhir zaman, Gagah di akhir insya amin ya robbal alamin. Para sepuh sadaya tah nu katilu isim kuring ayat nu nembe di aos kusim kuring dina muqaddimah. Ulah ngitung-ngitung aneh karena putaran waktu anu terjadi di masa ayeuna. Da manusia mah diputarkeun ku Allah. Watil kal ayyamu nudawiluha. Yeuh para bapak, kadang ngasih kurang teh aya sae, kadang aya turun, kadang mang di bunga, kadang mang di sedih, kadang masa nu kaalaman ku umat muslim utamina kaayaan teh aman. Baheula kurang kumaha penyakitnya banyak. Aya penyakit TBC aya baheula aya. Kanker aya. Tumor aya. Toun aya. Korela aya. Indonesia pernah beunang ku korela Pak tahun 60-an. Tapi eta penyakit nu sakitu gawatna demam berdarah malah usum baheula manu paharto melak tangkal kina teh keur merangan naon penyakit naon nuku reungit teh? Malaria. Masya Allah, lebih bahaya mata malaria. Baheula geus aya penyakit baheula. Datara ngatur-ngatur kena jajaran salat. Leresnya? Leres gitu? Leres. Sukan baheula keur usum penyakit nu geledegan. Jelema teu meunang salat Idul Fitri aya luwih nu nyarang baheula. Aya. Baheula sakitu gentingna ekonomi hese rakyat baru citrek teu puguh ning awak karuru tingali we nu ayeuna umur 60 da garoreng patuh. Da kurang gizi.
dahareun tepati berkualitas dina sisi protein jeung vitamin. Sulit komo zaman normal mah baheula zaman gur-gur teh apa kasih gur-gur. Mun urang gotong royong dibere beas gur-gur. Da mun teu kitu ese. Di lembur abdi mah dipandeglang. Ekonomi susah, penyakit ge loba, boro-boro kebersihan kesehatan pan ayeuna MCK di mana-mana baheula mah disingnya anak pentangkal jabuhon. Leresnya banyak. Ekonomi sulit, penyakit loba, kondisi masyarakat teu acan sabersih saberseka ayeuna, tapi teu pernah penyakit baheula utar atur kana menang di pandian teu menang di pandian jenazah teu utar atur nepi ka maut dibungkus ku plastik. Leres sumuhun tah ieu tong aneh ieu teh dikeresakeun ku Allah, diiradah ku Allah. Ieu aya dina tasarruf wa dipatil qudrahna Allah, digular gilir nasib umat Islam, kadang jaya, kadang dihandap, kadang diluhur, kadang dibabaskeun. Boro-boro zaman urang pan zaman Bani Israil ge wa yaqtulunan nabiyina bighairi haq. Nabi ge dipararaehan urang Bani Israil, urang macam sakumaha. Siapa kerap begitu di alerehan, di tari Arab kabeh. Belaan, naon cina? Belaan. Masya Allah. Ayeuna urang keur masuk kena fase genting, fase fitnah. Sakumaha seueur korinah-korinah nu ngajelaskeun. Seueur hadis-hadis nu ngajelaskeun ieu teh zaman genting akhir zaman anu. Memang tos dijanjikeun ku Allah, digular gilirna, diputerkeunana nasib umat Islam. Boro-boro ajeuna gentingna bagla fitnah ngalanda nepi ka incu Rasul dibunuh, nepi ka para ulama dipenjara, diborogot, nu aya kiai ulama nu digantung, nu dipancung, nu dicambuk, nu dikekea. Leuwih ka beda-beda. Ieu teh sunatullah. Naon cenah? Kadang gablek duit, kadang teu gablek duit, kadang berkatna gede, kadang berkatna nasi kotak. Nuda wiluha ya Allah. Kadang alumnian tahun ayeuna leuwih rame batan alumni tahun kamari leuwih rame batan tahun ayeuna. Bisa wae kitu tahun kamari mah eta alumni ayeuna mau embe ge 2 ekor di ka pasantren teh sok pasal kali alumni ayeuna mah ayam-ayam acan. Misalkeun masalah nih contoh tong aneh sunatullah. Naon cenah? Sunatu naon atuh hikmatna make dikitukeun ku Allah, digular gilir, aya maju, aya turun, aya aman, aya fitnah, aya tenang, aya genting. Ieu teh hikmahna mah ittiad, pelajaran keur jalma nu iman, yen nu ngatur hirup nu mudabbir, nu mutar-muterkeun kahirupan teh wungkul Allah nyalira hiji. Hikmatna ittiad, pelajaran ti Allah. Nu kadua, ieu kuring bunga nu kadua. Sakumaha dina ayat liya'lamallahul ladzina amanu. Allah masih anu ninga misalkeun jalma munafik jeung jalma iman katingali ku genting mana nu oncom, mana nu tahu, mana tai, mana hakamun, mana emas, mana tambaga. Ieu teh liya'lamallahu diuningakeun ku Allah jalma nu iman ku zaman genting ulah kagak apa ditinggalikeun ku Allah. Mana anu pro kana itu, mana anu pro kana agama, mana anu pro lain kana agama. Mentak singkuring kamari awang-awangan di Banten pangaosan wiros teu naroskeun ge euy kiai ceuk ulah ieu ka para anak-anak kiai nu area pemukul. Insyaallah ke kaping 3 hafid kempel sekitar lebih di 10.000 hawalan Abu Bustami singkuring nu balik tunggal di Cisauk. Kuring ngomong kamari di Banten, dia mah ka orang Banten, ai orang Ciamis mah jalmi sama. Di Banten pan kacau jelema teh terang ieu di Jawara segala aya. Kuring ngomong kieu karepeun kieu heda ngaran kiai mah ulah sok papamarentaheun. Kiai mah kudu kikitabeun.
Mana ya kiai nerangkeun corona kos kepala dinas kesehatan. Bupati lain, camat lain, lurah teh henteu. Eta mah tugas lurah, tugas camat. Ai lurah mah kudu akur jeung presiden, kudu akur jeung gubernur, kudu akur jeung bupati, kudu akur jeung saluhureunana dinerangkeun corona. Manya kiai nerangkeun kiai mah terangkeun we kumaha cek kitab, lamun cek kitab gitu-gitu, lamun cek kitab gitu-gitu ulah pipiruan kena penjelasan luar di kitab sebab ahli na kiai dina kitab kiai melempeng lima kiai gunakan cuci tangan pakai masker lain tugas kiai bloon puskesmas sama leres gitu leres kiai mah terangkeun cek kitab kumaha mayunan taun zaman sahabat kumaha mayunan penyakit cek keterangan dina kitab pake we eta kiai atuh aku kitu kiai di maya kiai papa mareng tahun saudara-saudara karena sekarang ini takut ada penyebaran ada OTG ada ini ada itu ada klaster ini maka kita harus jaga jarak kiai lain tugas kiai ngomong gitu mah itu mah tugas pamarentah ngan kiai ulah merangan ka pamarentah dina omongan masalah covid dan corona cek pamarentah kudu make masker kiai ulah merangan ngan kiai beda pendapat jeung pamarentah salagitina kita omongkeun cek ulama ieu teh euy masker teh bagus dipake komo nunggus nyatu jeung jengkol jeung peuteuy sebab menimbulkan dampak kerugian kanu batur ngambeuna sebab eta bau tina perkara makruhat tapi wayahna dararia lamun rek salat mah ulah make masker sebab masker teu kaasup kana sorban sunah dina salat hiji di samping nutup aurat anu eta mah rukunna nu kadua dararia sunat dina salat make tutup kepala atanepi kopiah atanepi naon bae kupluk tah naon bae ngaranna nu kadua meunang make sorban sunat make sorban imam musalis imam murabi imam segi opat imam segi tulu wa imam dibeungkeutkeun dina sirah amamah teh eta sunat geus teu kudu ngabahas masker kieu mah terangkeun kitab kitu pamarentah nerangkeun petugas kesehatan jaga jarak dalam salat kiai tong pipiluan ngomongkeun jaga jarak kiai mah ngomongkeun bae kumaha cek pikir dah lamun salat di carang-carang sarua jeung mere tempat setan kan deukeut nu salat kitu bae kiai melempeng cek kitab cenah kumaha jeung ieu pendapat kiai tina kitab beda jeung pamarentah boro-boro kiai nabi ge beda jeung pamarentah Abu Jahal baheula goblok bener kitu bener nabi wae beda jeung pamarentah Abu Jahal betul kitu betul Imam Syafi'i beda jeung pendapat Umar harita Imam Ahmad bin Hambal beda jeung amir harita pemerintah harita Nabi Bani Israel sumaon nabi ka ditublas matana eta saha seorang nabi we saha jenengan nabi teh geuning Samson and Delila teh Samun al-Ghazi deui ka di pararaehan nabi ge di Bani Israel ayeuna kiai nerangkeun hukum cek kitab kitu-kitu haram halal cenah beda jeung pamarentah da tibaheulna ge loba beda cenah sewaktu-waktu aya akur pendapatna pamarentah jeung kiai nuhun kan kiai itu kudu pamarentah sabalik ke pamarentah di ulah sok kiaian pamarentah segala hayang maca dalil bari salah maca nya aya pamarentah lurah tiap poe make jubah make bendok edek sudah make jubah make baju bodas mah sunatna dina salat Jumat ataupun dina salat anu sifatna misalkan istisqa beda jeung Idul Fitri Idul Fitri kudu make baju teu kudu bodas bae nu hebatna Idul Fitri make baju puang anyarna pang bagus lurah teu kudu tiap poe mamotos pang teu kitu sabalikna kiai teu kudu ulah ngelek maaf ya teh cenah kiai mah maaf ka pendopo blon lain pagawean bener kitu bener atuh kiai jojong bae jojong teh jongjon kiai sesuai koridor kaulamaan akurkeun pendapat pikiran ucapan tindakan intikon kudu akur jeung tina kitab-kitab nu diwurukeun di pasantren ti guru urang utamina ti sabilun najat pamarentah silahkeun akurkeun jeung aturan-aturan pamarentah satu waktu kita sama alhamdulillah satu waktu kita beda sunatullah naon cenah sunatullah cenah kumaha kiai abdi mah hayang aman hirup di dunia ieu hayang senang bae kaayaan kumaha atuh jadi jalma munafik bae pang senangna urusan dunia jalma munafik mah nanglu naon cenah ayo barang munafik mah nanglu menang milu kasaha bae ge ngilu asal kanu meunang
rek bener rek salah mun eta urusan nu ditiangna naon tajayun di dunia ginding-ginding dunia banyak ini kudu kitu ih kudu gini rek mah woi banyak balik mana kiai mau pendopo mau kemana mau rapat di Pemda rapatnya dengan 10 menit ngobrol jeung kepala dinas jeung pejabat anu woi dak liheur di Pemda we di kantor lain kudu ngamusuhan lain kudu berontak lain kitu sia kiai lain kitu daripada abrak-abrakan mereka tempat nu kitu mending jadi sarkum saja na kuburan sia pusing aing mah hiji kade hiji jadi ditinggalikeun ku Allah ieu putaran kahirupan baenan nas di antara manusia teh pertama ku Allah dina zaman riweuh ditinggalikeun mana anu iman hak mana anu munafik ditinggalikeun ku Gusti Allah nu kadua ieu nu kudu bunga puncakna bunga nu kadua saur Allah wa yattakhidha minkum syuhada koloba fitnah koloba kekejaman koloba kagoliman sabenerna mah urang disiapkeun lawang pintu sahid eueuh pangeunana maot sakit nikmat bisa terpercaya berangkat ke Palestina kan Masya tinggali di Palestina budak orok kamari dibom belah sirahna saparok dalam keadaan senyum meninggalnya urang Palestina boro-boro lelaki awewe ibu-ibu budak letik awewe jenis awewe ditarewakan ih di borgol gini masa jadi nu senang hakikat majalna mukmin jika kumaha nancep ajaran agama nancep we dina pamagah guru nu aya dina coret kitab mempertahankeun kana hak terek kumaha cenah paeh da keur di hati nikmat da paeh keur sakit teh masa boro-boro sahid secara dina kit goblok dina perang para bapak lamun jelema biasana maot kumaha resepna lamun resepna salat sunat salat loba salatna insyaallah muga-muga maotna nuju salat lamun jelema resep kana daras Quran maotna biasana sok baca Quran lamun jelema resepna mabok maotna mabok rada lamun jelema resepna tubah tipu di dunia mah bohong gawe dengan bohong paena ge lamun jelema tukang dolim paena ge biasana keur berbuat dolim kudu atoh mukmin hak terhalung lima jadi mukmin hak hiji insyaallah maot lagi dina hak sunona lamun mayunan ieu zaman anu sakieu genting cek guru kuring mah kudu waspada kana zaman tapi lain kudu mundur mayunan zaman engkau harus waspada menghadapi akhir zaman tapi harus berani menghadapi resiko akhir zaman bisa maca tapi siap sanggup mayunan eta zaman lain bisa maca kabur bedak berat ieu mah aing kudu atrek kudu mundur ya aing kudu milu aing namanya karena paham-paham itu cilaka lain tekenging pak di MUI sae di MUI tapi pertahankan kitab ajaran pesantren di MUI teh lain kalau kakak bawa kabitu awas alumni aya jadi MUI aya teraskeun lain awan ngan ieu ulah kabawa tah peperihkeun urang mah hijrah ujlah secara dohir teu tiasa secara badan atuh ujlah hate sanajan dewek di MUI tapi melanggar fatal muin melanggar takrib melanggar dina keterangan-keterangan bab akidah bab fikih bab tasawuf dewek protes kudu kitu mun kitu salamet insya mangkane hirup di akhir zaman kumaha kitu para bapak nauzubillah di akhir zaman ayat 3 kelompok nu ngaruksak kelompok ieu ti jero nu ngaruksak teh ti jero kaum umat Islam teh lain ti luar mah geus dumuk teh kudu dihitung da Yahudi Nasrani mah pasti musuh ieu tanu ti jero saha we nu ti jero teh nu hadama din nu ngancurkeun agama teh saha hiji adalah pamarentah dolim a'immatan zalimina dua fuqahau kadaba
lamun geus aya tilu kelompok ieu nu berbahaya, ieu bahaya luar biasa sebab ngaruksak ti jero, ieu sanu ngaruksak ti jero, yakni zillata alim alias fuqaha kadabah, tukang alim jalma alim tapi tisolenan atanapi fuqaha kadabah ahli paki ahli fikih tapi tukang ngabohong teh maksudnya ajaran cek fikihna kitu dikutak-kitak kumaha ini boleh lo ku sebabna bisa maca kitab ngarti kena kitab digulag-gila fatwa tah eta teh fuqaha kadabah haram di guruan wajib ditinggalkeun. Ilik jadul muslim, ilik jamul usul haram di guruan. Lamun aya alim zillah alim atanapi fuqaha kadabah tinggalkeun tong di guruan, tong disamperkeun, tong datang ka pangajianna wayahna tong hadir. Lamun zillah alim fuqaha kadabah tong dihajian tinggalkeun. Vaksin selektif pasandeukeun budak teh alumni lah padu sia mah. Bodoh mengenai pasantren negara kena bansos ini rokok boleh jago lah lain butuh jago ngaji lain sok berbutuh pinter ngaji tapi iya nerapkan ideologi jeung akidah ka muridna kumaha aja nauzubillah min dalik wayah nu kadua umaro wuzaro bangsa nudarolim nudar wayahna tong hayang wau tong hayang bareng tong hayang wau tong hayang ngampihan tong hayang jadi pendukung tong hayang jadi pengikut. Kita keterangannya jelas urman berkata boro-boro jadi tim sukses, boro-boro jadi pengikut. Wow, gaulah ya kamu Zaro, kamu Maro anu zalimin. Jika baheula di Bani Israil lain ayeuna, baheula. Du katos datang lain anu kancan. Ieu mah baheula kade nyaritakeun iraha. Baheula ieu mah. Mun aya ayeuna tinggalkeun. Yo mun gagah jadi tim sukses. Lah ya. Saur Syekh Muhammad Habibillah, Masya Allah tos muningakeun kade boro-boro dina masalah naon, boro-boro dina masalah nu tos netral anu kasaksi kadolimanana tos kasaksi kadabahna eta fuqaha cacak-cacak dina suluk. Saur Syekh Habibillah, Syekh Muhammad Habibillah mu'alif tina jadul muslim hadis-hadis sahih mutawatir anu tina sahih Bukhari sareng Muslim disarahan ku ajeuna dijelaskeun ku ajeuna hati-hati boro-boro dina masalah nu numrak tadi dina ilmu thariqah dina ilmu suluk hati-hati. Geus eueuh mursyid teh geus eueuh mun aya ge ayeuna mah suhbah tabaruk atanapi ala wajib tabaruk dikir thariqah ala sabil hakah mah geus eueuh aya ge tabaruk mursyid tabaruk siapa mau dimaksakan guru aing mah mursyid ieu maju mursyidna maklum thariqah teh salapan ciri kamursidan dina hikam al-hadad diuningakeun salapan eta aya salapan ulah saukur dina eta macana deuleu dina tanbir ukur syarat mursyid aya 30. Masyaallah ya karim. Toh simpulkeun nu ngaruksak agama nu kahiji adalah jillatal alim atawa fuqaha kadzabah tukang pikir tukang bohong kana ajaran kitab tina ilmuna didustakeun padahal pamendak ilmuna haram dikatakeun halal padahal pamendak dina pikir teu meunang dimeunangkeun padahal anjeunna terangeun eta teh perbuatan nu salah tapi anjeunna teh resek terprosok kana kesalahan tersebut wayahna boro-boro di pasantrenan cacat di bawahnya montong tinggalkeun yang salamet. Amin. Wajib teh Pak. Kamu bener hayang salamet. Sawa hayang cilaka mah tuturkeun ka ditu. Aing teh hayang tuturkeun kitu. Hampura. Sanajan titela profesor doktor Kiai Haji mimpin balong sawahna ge lega misalkeun mimpin organisasi lagi hebat. Misalkeun kalau organisasi tarikah lain thariqah deui tarikah. Intina taroka meureunnya jadi taroka. Sanajan mimpin tarekat misalkan
gagah wibawana ilmu najero ya asal geus jilat teng alim asal geus jilat alim wayahna asal geus pukuh kadaba cek buru kaula menyebutkeun tarko tong hayang gaul tong diajian tong disampeurkeun tong dipasantrenkeun jauhan cek buru kula anu puasa 57 tahun nepi ka ayeuna puasa keneh bae ya cina rek ngaku wali ngaku naon asal teu akur jeung jadul muslim cek guru kula tolak bae tinggalkeun bae kamu geus terpeleset tinggalkeun nu kadua nu ngaruksak umat di dalam teh ieu kaya hadis Afatudin saresna karena hadis Afatudin teh dina Mukhtarul Hadis eta teh kontroversi aya nu nyebat maudhu aya nu nyebat wahyi tapi aya nu ngamunangkeun ti sanad Ibnu Abbas mun kaburu urang bahas lamun geus para pokohana kadaba lamun geus emuina emui-muina tukang ngabohong kena agama kena coret kitab waya agama rusak teh nu kadua lamun umarona wuzarona dalin rusak agama nu katilu lamun jalma munafik geus bersekutu bersekongkol ngaruksak ti jero sebab munafik mah Allah yatamida bima yaqul teu pernah make teu pernah ngaagama kana omonganana jero-jero mah keur neangan kanikmatan urusan dunia unggul si eta menang lu ka dieu ka ditu ge neangan pi batieun pi leusi peujit wayah nah tong layang bau jeung jaro dolim bahasa hade pukoha kada di jilla ta'alim teras nu katiluna munafik ulah hayang wau kajeun teuing teu wau kajeun teh jeung ajengan ustad di lembur anu sikoh jeung ulama kiai-kiai di lembur sanajan santri teu ngaribu sanajan naon teh sanajan cenah cek batur teu terkenal teu loba duitna tapi sikoh bisa dipercaya akidahna bisa dipercaya akhlakna teu terpleset kena hal-hal anu tadi tuturkeun nu kitu urang gaduh guru di Peti gaduh guru di Cipete gaduh guru di Tulala gaduh guru di Kubang Sari di Babakan Simpur di mana di Kegempalan seras di mana deui syukur ulama-ulama di Ciamis tuturkeun bagja marwata suta urang Ciamis loba keneh ulama-ulama anu teu terprosok seueur keneh ulama-ulama sikoh bagja amarwata suta keur urang Kabupaten Ciamis alhamdulillah jadi ngaran Ciamis di Israel geus nomor hiji sa Indonesia awas hati-hati orang Ciamis yeun teu sieun teu di Cirian ku Israel sieun teu awas ya Israel datang nembak rek wani teu wios kajeun di Cirian ku Israel kajeun ieu nu nyirian Ciamis geus lain kelas Indonesia lain geus lain di Cirian ku tingkat aduh hatu tingkat cacus gitu lah nu eta teh tukang lewat cacus begitu ngaranna nyawa ieu lah sok saragamna hideung wae geuning ka pencuci ieu ge pencuci WC diangkat bahan peledak geuning eta cacus we nu karitulah eta cacus salap we kitulah Pak geus teu dicirian kudu kitu deui level Ciamis mah geus ditongton lagi dicirian ku dunia barat naon sebabna eundeur ku Ciamis 212 teu lempang mantap lamun isuk kadenge orang Ciamis ceblek kala kajilah kala kakadaba isinten Ciamis jadi galeno we sia teh atuh awas Banten katutup Tasik katutup Garut katutup Aceh katutup Makassar katutup sa Indonesia nu dipelawan Ciamis lo ternyata Ciamis loba mujahid loba jalma-jalma ngarti kena agama tuturkeun dina akhlak dina jihad dina sanes kampen masya Allah undur sadunya ngaran kabupaten kudu ato alhamdulillah rata orang Ciamis teu wau jeung bupati jeung gubernur ge jeung Jokowi teh jadi masalah nu wawun ka siapa itu tuh Benyamin Netanyahu Donald Trump saya nu nyirian siapa ya make kukurudukan ke pajan-pajan siapa geus dihitung gede orang Ciamis belon hidup Ciamis aneh teh orang Ciamis ngomong para kiai geus dihitung gede batur teh masuk berarti teu karep sia mah ku batur geus dianggap mau ari kalakuan kucing angora pan ari maung mah kitu leuweung sareng mun aya maungan maung sakali ngadahar menang banteng menang kebolian menang banteng menang sapi gede di leuweung
paling letik lah menang domba hutan, tapi lo menjadi meong sih, palingnya menang hulu peda. Semari ngaran mau ai kalakuan kucing angora meong ngisin gegesek japu kucing mah. Nauzubillah min. Awas jaga wangsul deui. Lamun di akhir zaman mendakan anu tilu tadi, loba jalma munafik, loba fuqaha anu kadzabah, alias alim anu zillah, jalma anu terpleset arti agama, aya umaro uzaro anu zalim, hakim-hakim qudrat anu mukhawwanah nu tukang khianat. Kajeun deui ulah wau. Ulah mimilu, ulah jadi tim sukses, ulah jadi pendukung, boro-boro jadi pendukung. Salamat cek guru kuring kan kuring can nyata halaman kitab naon tinu naon kitab nangan geus diomongkeun ku guru kula kitu teh alame ku sorangan manpulna ngan dijamin aya manpulna aya katerangan insya tetap mudah-mudahan para bapak ieu sabilun najat abdi tadi naros ka Mang Johan kamarana santri libur aya cenah 50 masa alit ulah dianggap saletik santri 50 ulah dianggap saletik dua geus kaasup jama main jama kilah lain jama kasro jama taksir aya kilah aya kasro mungkin aya nu hakikan wadian hakikian aya nu istiqmah Mang Johan hiji waktu ieu maka sakseni ku dulur kuring Abu Yawaseh ngobrol jeung Abu Yarilia di Cidahu keur biasa ngaji rotinan tos beres ngaji sok ngobrol dari Abu Yawaseh getih ti Syekh Muhammad Hamim di lembur kuring Syekh Hamim sahabat Syekh Nawawi sahabat Syekh Sohib sahabat Syekh Abdul Karim Koreko Kongres Bandi Atanara hiji waktu Abu Yari kasumpingan kiai di daerah belah itu luar Jawa Barat boga santri 3.500 datang ke Abu Ya mohon doanya untuk santri saya dan pesantren supaya berkah. Ditanya ke Abu Ya berapa santrinya 3.500. Wih banyak amat. Siapa yang ngajar? Atau ada katanya orang lain, ada santri yang dewasa suruh ngajar, ada orang lain dari luar ngajar. Kata cek Abu yang ngajawab lebih nyerik kan angan kurang. Atau itu menipu katanya, bukan sama sendiri diajarnya. Wala Abu Ya dilihat. Abu Ya wasyid kuring dan bitir. Subhan. Mang Johan, ayah santri 50, 100, 200. Parah. Masya TKB jelema bisa ngaji diberi anugerah amanah ku Allah. TKB jelema nu geus aya santrian hayang minta ka Allah loba santri loba di antaranya kuring mah boga guru 7 kuring mah santri 8 tahun santri tara lebih ti 50 hiji waktu sim kuring naros ka putra kepercayaan anu cikal ieu kunaon di pasantren teu ageng-ageng padahal juman ditalah masalah mubdi labdi masalah ditaros ku sim kuring dapun bapak mah ngalagal ngadoa loba santri. Subhan. Imam Ghazali mah santri keur lobah nu ngaji ditinggalkeun 10 tahun. Hiji waktu pan di Cidahu mah ngaji teh para bapak tara disampaikan lebih ka ieu. Aya santri duka ti Jawa Tengah Jawa Timur hilap deui meureun teh ka kuping nuju nerangkeun Ihya Jud Salis. Meureun ngagerentas ka babaturanna teh ka kuping ka bahasa Jawa. Abu Ya ngajarna teh ka kuping langsung ka Abu Ya ngomong aing mereka ngajar dararia, aing makula malain mereka ngajar baraneh, aing mereka ngajar anak aing, santri miluk anak aing, dekadenya balik ya, ari moal kayak ngaji dengan anak aing mereka ngajar anak aing, ngajar anak batur, tapi kaki itu pangkat ya. Subhan, bantak masya Allah, jalma nu dianugerahan seperti almarhum apa, Aki Haji Ma'ruf di dieu. Masya Allah, di pasian naon taku Allah anugerah di tahun genep 5 lawitan aya ngabentuk sampai tahun genep 5 tos aya nu masantren nu ngawas bari susulumputan panjaman baheula mah zaman PKI teh PKI zaman naon cenah ya PKI jadi kiai teh susulumputan ngajar teh teu nyieun lembaga teu nyieun yayasan barang tahun genep 5 saurna tos diresmikeun nembe dinyeri namian Sabilun Najat kapungkur mah pasantren Cimahi. Tuh, eta sepuh dipercantan ku Allah ayah santri nepi ka ayeuna Mang Johan neraskeun pun paman mangaji pipin neraskeun masya Allah puluhan neraskeun sadayana keluarga di dieu neraskeun Allah ieu amanah luar biasa ti Allah
Abi tim khusus kapun adi yang Johan dan geus asa ka adi sorangan kuring teh geus Mang Johan tok luak lieu ka cek kitab kitu mah cetak kangen kitu mah lapang mah kitu kitu cenah bersiko bakal pagedruk jeung nu saja cabodo teh asal cek kitab kitu kitu mah geus ulah ngadenge di sisi gigir cek kitab kitu mah pengawean anu dina kitab terangkeun sakumaha samujenak tadi dina kitab ulah hianat kana kitab galak ulah hianat sebab di akhir zaman lo baca lemah hianat kana kitab geus apal cek sulam teh meunang pamurtadan dina kalakuan pamurtadan dina itikad pamurtadan dina ucapan geus terang eta katerangan dina sulam topek tong nuhun da tadi parake dina roblong bener kitu bener mantak kunaon kolot baheula mah santen barokah kolot baheula mah apik santrina ararap apik tamak juru kiage parwata Pak kuring lain cenah guru kuring di Cangkudu main aya Cangkudu Baros aya Cangkudu Cidangiang lembur ama sempur maca kuring didinya menang 3 bulan namina kikom simpunten nya sampai negara cacat matahna pasana sisi batu sisi wahangan ku bilik ku hateup kuring kuat ngan 3 bulan barang geus 3 bulan kuring balik ka imah kuring bebeja kapun bapa mah ka mama teh ka rama teh mah teu kuat ngaji dinya kunaon ngajina belet kiaina belet kumaha cenah kiaina ngajarangan awamil bejenglatan bina ti baheula geus 3 bulan aing geus katalar awamil hayu bae ojo awamil kuring teh anggap sepele tah ka guru dan memang di pasantren eta mah awamil matan bina jurumiyah imriti tarakana utam imam utam imam ajan tarakana alfiyah tapi santai cek bapak kuring ulah kitu cenah mah kuat kakieu masa ada dikeun alim bodoh ya eta kuring teh bodoh pajak amil ti mah awamil sadar ai indung kuring sok melaan kuring lah tapi dinya indung sok beda-beda bapak mah galak ka anak supaya masantren indung kan bela entak nu ngagagalkeun pasantren teh rata-rata ka anak santri indungna nah kudu dilatih Pak pamajikan teh supaya anak jadi ajangan latih teh candung pamajikan betul ditinggalkan anak pas ditinggalkan paeh wae anak masuk pasantren atuh kan ngaranna gerek neangan ilmu agama supaya beunang ganjaran ka kolotna goblok cek kolotna ulah kitu ka anak bila perlu bisa naon maneh bisa tahu tes wae naon sia kitu ka anak udah nak kitu tos ieu guru kuring ki komsin Cangkudu main al-maghfurlah geus mau ceuk pun bapak tiap kemis teh sok aya pengajian rutin dari Banten mah galib aya pengajian rutin kiai jeung kiai kadang-kadang nu ngawurukna ge muftina harita Abuya Abdul Karim ti kadupinang arah ka Mandalawangi seueur alumni petir di dinya Abuya Abdul Karim ulama nu teu gaduh santri sapotong-potong acan tapi nu ngaji tiap dinten para kiai aya 100 200 kiai ke Senin ieu dinten ieu ngaos Fatul Wahab ikna naon deui asna maqalib teras ngaos naon deui Tufatul Muhtad Mudil Muhtad teras muhadzab teras tiap dinten teu gaduh santri lihat cek bapak kuring ka kuring ke cenah ngilunya ka Cidangiang ngaji di mama pun bapak keresan bagian maca kasibetna ni hayatul zen Abuya Karim maos tafsir Munir sing goreng guru nu dianggap bodoh ku sim kuring ki komsin teh al-maghfurlah aya hadi guru aing nu bodoh aya ngaji murid ka bapak aing jeung ka dosen anu dina waktuna tos bapak kuring tos Abuya Karim pun bapak ternyata guru nu dianggap bodoh ku sim kuring ki komsin teh naon nu dibacana lain awamil lain matan bina muawana eta kuring teu boga beungeut asa teu boga beungeut nu dianggap bodoh nu dianggap belet pasantren deui anu butut rombeng teh anu tumila geus nempel kana tungtung ka nyutok eta tumila teh geus budug ku gacak wae kan kagaro abdi mangalaman Pak buuk kieu buuk ku borok ku putu ulah ningali Miftah Fauzi ayeuna keur kaset baheula mah ieu teh mangga apa ai mangga we teh apa can we sok apa mau we teh cep we teh payeul da luba tahu mana kata mana ayo mana we teh ayo mana we tos we teh baru ka jongjong apun teh apa janten pangarsa apa petir bebe sadar serang pun alo nu nembe abdi incu apa incu abdi salah sawios putu mama Kiai Haji Obay teu lanceuk karawang ditikah ku putra apa ti petir jadi abdi teh nya guru nya besan ngan paling utama sebagai guru abdi
Alhamdulillah moga-moga we anjing abdi teh dominan tuti dieu mudah-mudahan cina teh aya pimpinan tueun atuh nyangan bingung raeun itu kira-kira ieu mah pan urang mah saikhwan dari saikhwan kudu bro-broan dari saikhwan mah sia mari ngangkot kita berjuang sama-sama berjuang ieu korek belon tuh tinggal yang uci ngabangun pesantren para sepuh 70 miliar sekian puluh miliar geus kuduaan kutiluan teh kudu bro Ki Jamal Ci Santri bro 100 juta di sobrang kayak ibu sih jadi kakulan mah galib keneh sedekah gitu kunaon abuya imam besar FPI imam FPI Banten abuya Qurtubi nu ayeuna nyarahan Johar Tauhid disarahan jadi 2 jilid ku anjeun cek saha budak FPI itu bisa ngaji ayo sia datang ka abuya Qurtubi kita percaya abuya Qurtubi itu umur 18 tahun geus ngajar juman geus ngajar kitab garade asuruh dimurukeun umur 17-18 sehingga umur 18 tahun saur ulama saur guru-guru na abadu akhir ti wardoyong geura mukim ubi jadi kiai ageng geus muka santri di lembur bari can gaduh bojo-bojo acan ayeuna tos nyarangan tilu kitab nu terakhir kamari simkuring ka bumina nepangan anjeunna nyarahan Johar Tauhid disarahan jadi Tuhfatul Muwahhid 2 jilid 645 halaman eta Johar Tauhid disarahan ku pasaran eta imam FPI cuk FPI itu betul lagi kita bangsat doa da cuk orang Banten bangsat doon menganggap ka FPI bisa mah ngaji na tuh da pikir kebangsaan unggul ngaji na bab toleransi daripada salah nasrib saeutik kiai Tengku Zulkarnain ini diomong-omong ai giran salah maca ibu pak yang dikasarah pusing gak gimana gitu bener sumpah demi Allah ini sumpah wih deh ka Abuya Qurtubi pak sing goreng Abuya Qurtubi sanes anak ulama sanes turunan ulama tapi kurang jadi putuh ilmu nak muka sing goreng mang ajenan ubik gareba keur anoma disebat Kang Ubik mantenna putra saudagar nuju masantren di Warudoyong di Sukabumi di Alwardayani sepuhna 15 dinten sakali ngalongokan kadang-kadang temendakan heula ka putrana dongkap ka pondok teh kadang-kadang jam 12 langkung ngintip anakna bisi teu ngapalkeun bisi teu apa tiap sasih masihan bekal ka putrana mah kadang-kadang mun teh mamasalan contoh 100 ka guruna mah sedekahna 500 subhan eta ramana Abuya Qurtubi khidmat bapak na kolot na kabulu kedua Abuya Nahrawi Tanah Baru Bogor 11.000 jamaah malam Salasa mun parija Abuya Nahrawi teh Mama Nahrawi Tanah Baru kantos masantren di Sempur mas anu teh kabuka we ngaji teh susah we maca kitab teh sumping jeung ramana ka gentu ka mana ka Warudoyong ka Mama Inayat Tutoh nuju cuman hari Mama Inayat Tutoh murid teh sesati digentur sesati di murid ti Ahmad Resek murid ti Ahmad Kudang murid Ahmad Sobari murid Syekhuna Khalil barang sumping ka Warudoyong eta ramana Mama Nahrawi wangkin harita anom kene Mama Nahrawi nyandak berkat keur santri we sakol deso naon di berkat di pasantren urang ngaran adrahina sakol deso mun di Banten Purwakarta halawah lo coba-coba tadi Sadang teu mau berkat pasantren di Sadang di Garutian Balatian teu mau berkat beak sia lemari sia kadang-kadang lemari gini kihan ku anak kiai ulah leutik gitu gitu ngalatih mental santri ulah pundungan gitu kadang-kadang datang mang mana berkat mang mana halawah mana mang ada hidup biasa di pasantren ciri eta pasantren cerdas otak sebab telahakan pan lapar ngaji wae lapar teh mangida hareun jadi mana aya santri karak balik nikah kobong akno santri mah geus ilmuna sarua eta menyimpulan baru waktu itu pulang ya ieu para bapak Ki Abuya Qurtubi Abuya Nahrawi Masya Allah sumpingnya anak satu bari sedekah ka guruna duka cina sakolbat duka sama Masya Allah barang saur Mama Inayatullah nampi ieu Abuya Nahrawi sumping disanggakeun ku ramana saur ramana Abuya Syekh pangduakeun putra abdi masantren ka dieu ka ditu can kabuka bae ilmuna terus Mama Inayatullah nyarios baru dah amparkeun kabeh berkat bismillah kabeh sareng maca bismillahan supaya Nahrawi bisa maca kitab begitu tuang bismillahirrahmanirrahim santri tahun bahula
tahun 60 kahana Bismillahirrahmanirrahim tuang tina berkat nu dicanda sidekah ramana Mama Nahrawi dituang begitu Bismillahirrahmanirrahim karasa tiis kana mastaka Mama Nahrawi tidinya telangi bisa segala kitab kabaca kunantu subhanallah kumaha jelema kuari ieu mah di Tasik tak aing teh hayang yang ceramah sering teu di Tasik bener kuring Sawal Banten mulut pinuh aing mau ke Banten aing ngondang di Tasik Kang Beno Banten pusing aing na baliho foto aing buada panggung alalus tenda alalus teu jiga kieu ieu lain enak ieu nah udah tadi karijut arah neng aing teh kieu di Tasik mewah panggung tempat foto ajengan teh meuni buada Pak Masya Allah nah aing balik ajengan cenah ya atuh lumayan kan ibu nasi kotak sing dek ieu teh sina lempar sasi kita gini Masya Allah eta ka ajengan Masya Allah ya kari korek foto aing ge badal aing beres ceramah dipake tutupan kandang ayam sekarang arti kena di Karawang Pak sing awak aratul di Karawang baliho gede tapi balik bias di Karawang opat kanda lain toma lain imakernya ditakeun ahli sedekah ka ulama depan di dia mah kolot aing guru aing dia mah Mang Pipin mah mang aing johan hadi aing keluarga ieu mah sebelum aja kalau istimewa ieu mah lain kadinya maksudna sama ini dari takeun al ka ulama ka guru kitu mah lain pikiran teh gua aja yang gede lain kitu eta mah da di mana kuli lain di mana kuli di Karawang apa awak ararateul ge bunga ngaji di Karawang opat karung ka ulama teh parabot ngayang ngampihan teh ka bumi Pak Kiainya ceramahnya penceramah harus di rumah saya cek ieu rumah saya ada asep wah parabot dia mah Masya Allah balik tina panggung teh lain ku panitia wae Pak eta jelema nu haradir ge jiga Kiai Mustami nyamperkeun nya aku apa Kiai ieu kan doana eta teh 100.000 200.000 lumayan menang 100 jelema ge sanajan beres ceramah awak aing isukan atel sih lain foto aing dipake moe pare eta ka Kiai lain deui tanyakan akang sadang ceng ieu tadusan bini mah punten nya Masya Allah pangloyal saur sadang Garut Santri Bogor Sukabumi Kulon Masya Allah dengi-dengi kau yang Tasik terang abis Ciamis dulu terang Ciamis kesahat Ciamis maklum nih rekalumian Bang Pin tenang hayam ti abi dua karamba alum bisa belum aja kok gitu isukan dua poe rekaon teh dua poe acara teh ti abi domba dua sebab yakin digantian leuwih gitu ilmuna dunya bakal dileuwihkeun ku Allah eta alumni sabilun aja amin ieu mah di Tasik ka guru teh jika ngarikan ka RT we kitu mun tak kuring keur ngawalah ka urang Tasik anu sugih nya lain ka masyarakat kanu barengan kuring mah sombong dikenal aku nu barengan Tasik sumpah wallahi nyebutna kadu sombong sam kuring kanu ngondang nu beunghar ka Kiai saya abdi cenah hoyong ulam telepon sia butuh ku aing butuh ku sia tapi ka jalma beunghar nu kadenge boga mercy boga miliaran datang gede paling bisa juta nu kitu mah Allah dibejakeun ku aing dibejakeun aing geus sakene ka Cileung sih ngaji mah geus sakene ka 3 herang aing canda kakak dia mah nyaritakeun ya nyaritakeun belak-belakan jadi jelema sugih eta can buku barehan kadang-kadang rakyat tukang ngaritik tukang bala-bala tukang goengan pada raja mah mun boga kagablek mah eta teh mah teh ngandung kalamun beunghar nyawa korek nyawa apal meureun dina bugia ari sida kakak guru pan aing meureun guru alumni ieu ieu teh kudu mikiran amplop aing alumni sidekah ka guru ka keluarga guru leuwih tibatan ka ilmu bapak ditikel-tikel ku Allah kakolot mah martabat kadua ka hiji ka guru kecuali lamun kolotna nya ahli ilmu ngawuru nya ilmu bapak laras kitu laras jadi
Bogor, Sukabumi, Kulon, kaditu mah Sumatera juga yakin barang mereka ulama teh yakin seolah-olah dan memang dina keterangan aya yakin ditikel-tikel ratusan ribu kali teh yakin aya ketuan ku guru teh bener-bener ari hayang boga guru ajengan ulama mawa maka Pemda Aisyah lu bareng teu merhatikan goblok. Bener gitu bener? Bapak nu benghar korek bapak? Bapak ngan euleuh-euleuh bungkul kikian. Nyumbang 2 juta ge meuli asal gogorowokan salam desa. Nauzubillah ini tah kiai anu siqoh, kiai anu hak, ulama nu hak sesuai jeung aturan caritakeun. Sedekah ka ulama kieu, sedekah ka kolot kieu, sedekah ka fakir miskin kieu lain hayang dibere hatena ngan nyaritakeun hak di hareupeun umum. Di urang mah lobana kagok ngomong kitu teh bisa asa yang dibere asal lihat ka hatena lempeng teh masalah. Da aing ngomong kieu hayang dibere. Aing mampu keur nyatung. Keur nyandu mah pake mampu. Kan ieu we tuur geus teklok. Di dunia mah mampu pun. Subhan wayahna naon ceuk kita saujratna teu meunang di reka-reka, teu meunang di kurangan, teu meunang di langkungan, teu meunang asal ceuk katerangan kitu jelaskeun apa adanya. Amin ya rabbal komo alumni sabiluna najat anu sanadna dumuk alhamdulillah. Mudah-mudahan apa di barjah ayeuna ningalikeun aki haji oge ningalikeun kade nu maot mah leuwih waspada ka nu hirup. Lamun ieu pasantren pareum hartosna pareum teh teu aya alumnian, teu aya tahlil, teu aya naon pertemuan, teu aya haul, teu aya santri nu ngaos, maka eta nu dibarjah para ulama pendiri ieu pasantren sedihkeun sebab li anna mayudil haya yudil maita, berarti li anna mayusinul haya yusinul maita. Awas hati-hati. Mantak sunat Pak nyiapkeun wariskeun ka anak ima ilmu utamina ilmu ngan lamun teu bisa ngawariskeun ilmu da urang lain kiai lain jelema ngarti wariskeun harta bisi anak jadi jajaluk urang geus maot anak jajaluk di dunia jajaluk teu buka keur cicing-cicing acan eueuh keur dahar sapopoe bapa nu geus maot di alam barjah sedih prihatin luar biasa. Terakhir jalma anu menang siksa barzah wajib urang iman setiap mukallaf saur Syekh Nawawi Banten dina kitab Majmu'atus Salafah yen urang kudu yakin kudu iman di barzah teh aya siksa hiji keur jalma kafir dua keur jalma munafik tilu keur mukmin anu usah mukmin anu sok maksiat ngan mukmin nu maksiat bisa dicabut kita siksa di barzah bisa diringankeun dihampangkeun nepi ka dicabutna asal aya bisa dicabut bisa dihampangkeun teh hiji ku doa nu hirup dua ku sedekah nu hirup keur nu tos maot tuh awas hati-hati mantak bisi urang boga hutang ka jalma geus maot baitul mal eueuh nidomiahna eueuh baitul mal eueuh atuh ayeuna mah kieu we sedekahkeun kana almarhum nu urang boga hutang ka eta jalma nu urang boga hutang teu kapanggih raratanana imadu ka tos maot duka can maot ngan urang nyedekahan keur eta jalma sah ngan boga niat lamun teu panggih tetep urang boga kamampuhan keur mayarna wayahna tah atanapi kieu tos maot hakna bayarkeun ku hutang nu urang boga hutang ka eta jalma atanapi kieu urang teu mampu keur naonna keur mayarna teu boga duit teras urang boga hutang ka eta jalma atanapi kalau didolim ku urang baik kehormatan maupun harta bandana didolim ku urang wayahna kudu loba mang istighfarankeun ka eta jalma mata urang tiap tos salat sok maca astagfirullahaladzim li wali walidaya wali ashabil hukukil wajibati malah mandar enjing di alam barjah di alam mahsyar di alam akhirat ku Allah dikersakeun hatena eta jalma nu ku urang kadolim imah kahormatan ilma bandana ridho ka urang amin ya robbal mata kulalala ora tahlil atakoh sugro atakah kubro ngahajikeun tos maot sedekah ganjaran keur nu maot boro-boro sedekah ka ayeuna ku nu gede ku cai leueuteun ku cai keur ka masyarakat sedekah ganjaranna keur almarhum nepi Pak bahkan bisa jadi nu keur disiksa di barjah ge diringankeun bahkan bisa dicabut eta siksa sabab nu tadi nu di dunia ngarti insyaallah. Palestina sakedeung deui meunang tahun 2024 umat Islam jaya salam dunia amin. 2 tahun deui sing sabar kade ulah milu ka itu ulah milu ka mana cenah itu da ieu teh sadidun naon balaun sadidun ieu teh balai nu paling banget teh boga sultan anu dolim teh kade hati-hati
Ari Sultan dipilih kusaha ku rakyat. Jadi balai itu menang saha sama dia. Oh, ini gara-gara hati-hati, sabar tapi bari ikhtiar. Teras mengatakan hak adalah hak, berjuang sesuai hak. Ngan dijamin simkuring sok sering ngomong di mana-mana ulah eleh ku film India. Sahrukan, Sanjay Dutt, Pidusi, Ladusi, Kumar Gaura, Kurap jeung Panu. Jagoan India mah main film teh mimiti nepi ka tengah film digebugan di penjara bae Pak. Disiksa aja. Tapi di tengah-tengah teh barakat ketika tutup jagoan gagah. Penjahat tenggelam siksa dikusur. Kok belum geus datang sisi Pak. Adi aing make seragam bodas-bodas aing nyaho sia teh. Ngaleutik teh. Kudu atok sih jadi pengikut Habib Rizik Mutabarak. Oh Bapak. Siapa dihitung gede, aing macan puguh gede. Siapa geus dihitung ku musuh agama, aing mah karak dihitung musuh kudu beunghar pada aing sok nyarekan. Baca marane. Terus bukti. Ya baru sing sabar. Moal salilana pidusing jagoan. Tuan Kumar moal salina jagoan. Angger samankan pasti jagoan. Menang di akhir. Rawe-rawe lantas, malang-malang putung, berakit-rakit dulu, berenang-renang ke tepian, sakitlah dahulu, dihina, dibully, dicaci, dipenjara, bahkan dibunuh. Tapi di akhir pasti kita yang akan menang karena dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Jabatan Presiden PBB mualillah eta moal hari jaminan Allah 5 tahunan 10 tahunan abadal abidin jaminan Allah melambung di dunia wa ukhra dijamin namun cek Allah itu hak pasti hak hari jabatan 5 tahun sekali ya Kapolri paling hilang 2 tahun Kasat paling hilang 2 tahun Panglima paling hilang 2 tahun janji Allah abadal abidin tuturkeun nu hak dijanjikeun ku Allah anjeun bagja kabagjaana dunia akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harun teh